Hayam hayam. Hayam ungkep, hayam ungkep. Hayam ungkep, hayam ungkep tinggal ngagoreng. Mang hayam mang. Ya teh. Hayam ka dieu. Ya teh, tinggal ngagoreng teh, sok. Hayam naon mang eta? Hayam paeh lah teh. Nanya hayam hirup. Namanya hayam paeh moal ah, dan teu halal. Tadi nama hayam hirup teh. Ngan dipencit heula, da lamun hirup-hirup dibawa kieu mah gugurubugan ngararoet meureun ka sirah amang. Eta hayam paeh mang, ningali coba ka dieu mang hayamna. Ya teh sok, ieu mah. Hayam paeh mang teh mana ningali coba mang. Tinggal ngagoreng tuh. Sabarahaan mang? Ya hijina 7 ribuan. Sakeureutna 7 ribuan. Menang ngabumbuan ieu mah tinggal ngagoreng, tinggal hakan. Sok atuh mang bungkus 10 we nya mang. 10. Siap teh. 10 repot ieu mah teh. Tinggal goreng mang ieu mah di sambal goang, jeung sambal tarasi mantap nyoh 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 nyoh. Tapi enak pan mang. Mantap. Tah, ieu teh tos 2 bungkus jadi 2 bungkus. Oh, nya. Sabarahaan mang ieu? Ih, 7 ribuan teh, teu nyaho. Pangitungkeun we kok ku teteh, teu apa urang mah, teu bisa. Burik, pangenakeun kantong. Naon mah? Kantong. Kapan eta kantong? Poho mah nya. Sabarahaan mang? Di bejaan teh terang eta sabarahaeun kabehna. Pokona mah hijina 7 ribuan weh. Mang eta sekolah bareto belegug pisan teu bisa ngitung. Yo, pangitungkeun. Ieu sabaraha mak? 10 siki, 7 ribuan. 10, 2 ribuan berarti sabaraha? Nih sia ge teu bisa ngitung. Ayo we nyarekan aing nyebutkeun teu sakola. Hayo hitung. Ya, kapan sabaraha siki mak? 10. Kela, kita 7 ribuannya mang. Heeh. Berarti jadi 40 ribuan. Nyesok berarti pun 40 ribuan dia. 40 ribuan. Pak, 40 ribuan duitan mak. Ya mang. Ya pulanganna 10 ribuan aduh Bae teh. mang jang mang weh. Ku receh. Bae. Aduh nuhun pisan teh. Oh, kan lah. Aduh ngalarisan ngalarisan ngalarisan. Atuh nuhun teh nya. Heeh. Mahnya ieu ieu 40 ribuan. Kan 7 ribuan 10. Teuing mah beureum kita apalah kita paradon we. Kumaha bersih mang itu karunya. Tah keren mak. Geus mang lagi geus balik tuh, geus ka ditu tuh geus ngoyoyot kege. Lamun salah mah ka dieu balik deui. Hah, si burik jailna ngerakeun maneh mah. Aing asa bener teh nya si burik teh ngitung teh. Aing asa aya nu aneh anjing si burik ngitung mah nya 40 ribuan. Ah, ku aing hitung heula make kalkulator ah. Aing sok ripuh yeuh aing jelema belegug teh. Anjir 70 ribuan. Si burik mah teu balik ari ngomong 40 ribuan. Ah, aing katipu anjing.